ayah proyek gitu. Ngan ayo nama anu acara nganu akumpul nate lain bapak-bapak, ibu-ibu babadag-badag kantong nate muh ker acara maculang cileung di mana ieu dahareun kaluarna pasti sogok dateu 5 menit tahan beak pindah kana kantong. Aduh, makana ganti acara tahlilan tongku ibu-ibu taranya sadaharun katingali bararadang jiga kieu. Alhamdulillah tah kitu saenakna barokah di NU mah. Kumaha? Sarua bapak-bapak oge? Sebelas dua belas gini. Nah tuh bapak-bapak yang tegara renut singoreng tegenut teh siksa kabati batina teh kasiksa loba dicarekan kupa majik. Nah ini tadi kan lucu ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad Al-Fadhli Samad Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim mubarik wa karim mu'adhim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala qabrihi fil kubur wa ala li wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, faya ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadratul kiram, para kesepuhan, para guru-guru, alim ulama, ustadz, ustadzah, kiai, para tokoh masyarakat yang ikut hadir, juga tidak lupa kepada siapapun dimanapun agnia yang telah sudi menyisihkan hartanya untuk keberlangsungan acara ini, semoga Allah membalas semua kebaikannya, amin. Ngiringan bu, ngiringan karena acara iya iuran ngiringan. Alhamdulillah. Puji sareng syukur urang sanggakeun ka Allah anu maha gofur. Salawat miwasalam urang salamina limpah curahkeun ka junjunan alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sadayana anu dimuliakeun ku Allah, alhamdulillah dina dengat ayana urang tiasa riung mungkulung dina acara anu pinuh ku barokah, anu pamugi ia acara muludan mieling bahkan ngamuliakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul sing jadi sababiah kanggo urang sadayana diangkat umatna, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin anu sadaya, nah ieu hadir dina saat ayeuna kalarasan kita aya dua acaranya Kiai teh ya. Sami wargi keneh. Ayeuna teh niat sejak mulud. Muludan. Kiai ya ibu. Dina kitab Madarijus Su'ud Sayyidina Abu Bakar ngadawuh. Man azoma li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Sing saha jalma anu ngagungkeun ngamulyakeun kana kalahiranana Kanjeng Nabi. Saur Sayyidina Abu Bakar kana rafiqi fil jannah, tah jalma anu niat ngagungkeun kana kalahiranana Kanjeng Nabi kana rafiqi fil jannah, engke di akhirat bakal ngabaturan kami di surga. Alhamdulillah. Ya. Tah alhamdulillah ya. Ibu-ibu sadayana, niat nasing leres.
lamun niat datang ka dia hayang seserian salah tempat. Salah tempat. Lamun niat angkat kana ieu tempat sajang ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul, saur Sayyidina Abu Bakar, karena rofiqin fil jannah, engke bakal bukti eta jalma ngabaturan kami di surga. Di surga sarua bapak-bapak oge ye. Hei, halo bapak-bapak, halo. Bagja aya Pak RT di dieu aya. Mana Pak RT? Iya Pak RT-na? Pak RW, aya Pak RW. Mana Pak RW na? Dahar. Cul ngaji mameulaan dahar ti heula. Masya Allah. Urang doakeun si RW sing panjang umur, amin. Sing tepikeun ka akhir zaman, amin. Kabeh geus mararaot tinggal manehanana we sorangan. Culang cileung. Rebok edan aing mah. Tah kitu. Pak siap bagja keur bapak-bapak mapa lamun dikersakeun ahli surga. Aya bapak-bapak, aya bapak-bapak, aya. Pak, siap keur bapak-bapak mah lamun dikersakeun jadi penghuni surga. Ku Allah bakal dibere pendamping 70 bidadar. Sabaraha sana, Pak? 70 bidadar. Hek siapa 70 bidadari, hiji bidadari na teh susu na dua dikali 70 140 susu. Si bapak si unggal poe nenen, makana si RT selamat nenen. Salatus opat puluh sus. Hekto jiga nu di imah malepet hideung bau. Sakali hayang nyusuan nogel lap. Ini karena kelekan. Itu ngagemol we di tukang budak nate. Nih. Sia makan apa? Sia montong hayang nyan. Setuju bu? Engke wae hayang nu hade jeung anu hebat mah ngeunah teh jiga nu di alam dunya engke wae di surga 70 bidadari. Ih. Kitu tah ngan hampura keur ibu-ibu mah moal dipasihan 70. Moal bu. Ibu-ibu mah dipasihan hiji we eta ge si bapak. Anu ayeuna ngan hampura eta si bapak henteu jiga hideung jiga di alam dunya. Anehna bu eta caroge nu aya di alam dunya pas di alam surga mah tepikeun ka burung. Setiap aya angin ngahiliwir set rupina pa siararai urang teh rubah-rubah. Aya hiliwir angin set rubah jadi aliando. Hiliwir deui aya angin set rubah jadi tomingse. Aya hiliwir angin beuki kasep beuki hurung beuki cahaya. Beuki cahayaan ta bapak-bapak teh bagja. Ngan hampura lato-latona mangan anger we dua. Moal namahan kabayang eta pas lamun lato-latona jadi 70. Eta sagede kumaha kolorna. Naon eta si emak jeung suri segala rupa. Sugan teh tos sepuh teh riren kana lato-lato teh si ngoreng. Masih keneh ngeureuy. Ah, lumayan. Masih ngeureuyeuh mah ngeureuyeuh. Keun bae cenah ujang, abdi mah cenah mah geus kolot aki-aki ge keun bae. Kereyeh aki lumayan sana jan dicolok ngelok dicabut mang manyun beh da atos kol ken bae mah sing rajin kana pangang pangaosan, makana pangaosan malam Senin malam Salasa malam Rebo tepikeun ka malam Minggu buru-buru sumpingan hadir kana pangajian. Tak itu geningan insya Allah lamun istiqomah bakal jadi penghuni surga.
komo lamun niat ngemulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul, wios ngadonging, Pak. Wios ngadonging. Yeuh, Ibu. Pak, siap, Pak. Tong boborah ngagungkeun ngamulyakeun Kanjeng Rasul. Cacak-cacak ngamulyakeun ulama, kiai, ajengan, komo guru ngaji mah. Yeuh. Cacak-cacak ngamulyakeun guru ngaji ku Allah bakal dibere perkara anu moal ka hati ku akal, bakal berkah hirupna, sukses hirupna, bahkan dunya tepi ka aheng. Pak, punten yeuh. Ya anak-anak halo, ibu-ibu ayah halo, bu, di Kuningan ayah hiji keluarga anu ngabringkeun murang kalihna seunama santren ka Madura ka Mama Bangkalan. Saha bu? Mama Bangkal. Saya kuna Khalil, singkat cerita ditarima seuna euy mah santren teh wayahna sing betah tong wakah hayang balik wayahna sing betah. Nya, jik atuh seuna ayeuna mah urus doma sing lalin tuh. Singkat ceritana ibu Ramana, uih, saatos 12 tahun Ramana sumping deui ka Madura sareng bojona, Pak. Bahkan sareng tatangana ngiring ngajamput anu ngajajap baheula. Singkat ceritana tepang deui sareng Mama Bangkalan, Pak. Kumaha saur Mama Bangkalan? Di mana sunadaria teh ieu teh mani ngalalabring kieu? Abdi seuna Mama ti Kuning. Di Kuningan bade naon seuna ka dieu? Manawi Mama di Widian murang kali bade dicanak uwi kumargi masyarakat peryogi QL. Oh, saha seuna ngaran budak anu dipasantrenkeun di dieu? Sobari seuna Mama. Alah, aing salila ieu asa can pernah ngawuruk ngaran budak Sobari. Meureun lain ka dieu ngajina. Kumaha saur bapana? Mama, aduh kumaha ieu bojo saksi bahkan tatangi ieu anu ngajemput bahkan jeung anu ngajajap saksi mah abdi teu nitipkeun murang kali ka ditu ka dieu mung ka mama. Atuh sanada aing mah can pernah ngawuruk ngaran budak eta. Tiba-tiba Pak, Bu, aya santri anu nyamperkeun ngaharewos ka Mama Bangkalan. Mama, hapunten. Harita parantos lami. Aya anu nitipkeun ngaos ngan budak teh tara ngaji-ngaji saumur-umur. Jeung ayana teh seuna di gunung di leuweung. Naon kitu di leuweung? Ngangon doma. Lah cik atuh seuna pangneangankeun ka ditu ka gunung, bawa ka ditu seuna eta budak. Singkat cerita dipanggil mah nya we aya pamuda anu gondrong dicana ka pasantren, dipayunkeun ka Mama Bangkalan, koceak inung jeung bapana. Mama, geuningan ieu murang kali abdi teh. Alah sia saur Mama Bangkalan. Sajauh-jauh ti Kuningan teu cenah masan ka Madura, tapi ieu salila 12 tahun kalakah ngangon dok. Dipanggil eta budak santri teh, jang. Cik atuh cenah salik. Saha ujang nami teh kakasih saha? Sobari Mama. Ari ujang cenah naha tara ngaji-ngaji? Dasaur Mama seuna dipayun ditarima seuna euy mah santren di dieu ngan wayana ulah wakah hayang bal sing betah di dieu jig we seuna saur Mama teh angon wae do masing lalin sing lalin tuh tah Mama tos nyengem kitu teh henteu miwarang geus ngarit wayahna buru-buru balik nilu ngaji geus ngangon doma buru-buru gentak balik nilu ngaji tah Mama teh henteu kitu. Sabaraha lila seuna ujang hidup aya di leuweung? 12 tahun seuna Mama. Alah sia 12 tahun. Ngaji 12 tahun mah Pak, sapinah mah apal gigirna wae mah. Bahkan ngaji jurumiyah nahu sorop. Bahkan tepikeun ka imriti alfiah oge bakal apa? Ujang senari ujang eta kumaha sapepoe di ditu tuang eta dahar hidup di gunung di leuweung. Mama abdi teh anu aya-aya we di gunung seuna di leuweung bebeutian jeung pupucukan. Ari sare kumaha seuna ujang hidup? Abdi Mama ngadamel saung nyaungnya di leuweung nyaung. Alah sia. Ieu budak dititipkeun seuna mah santren kalakah ngangondong. Atawa seuna ayeuna mah kieu ujang, Ma, Bapak hapura.
tong waka uih sana ayana manginep heula sawengi di dieu. Enying sana keputusanana enying-enying kempel deui di dieu. Pak singkat cerita mama bangkalan tengah wengi lungsur ti pasantren ka laut terus nyuk cai laut enying-enying sabada duha bu kempel deui di madrasah. Sok sana ayana karumpul deui kieu-kieu sok sana jang calik di dinya kieu we sana ayana mah keputusanana wayahna ujang rasaan heula ieu cai ku hideup lamun karasana cai ieu amis berarti alhamdulillah hideup bisa balik ayeuna keneh jeung inung jeung bab tapi hapura ujang lamun cai ieu karasana pangset sia tong mikir hayang balik ayeuna keneh ku aing bakal dipencit bari mama bangkalar ngagolerkeun bedog sok cenah ajak inung eta cai emut-emut lamun karasa amis jigera bal lamun karasana pangset tong hayang balik ayana kere ku aing dipun kitu suruh mama bangkalan jok sok buru-buru inum eta cai diinum bismillahirrahmanirrahim wios ngeleet wios alhamdulillah selamat menyaksikan cai herang euy. Cai herang teh cai barokah. Nya, disebut oge cai murni. Wah, murni atuh. Kumaha sanajan karasana eta cai? Pangset mama, geus bosan hirup sia. Bari dipesan eta bedog. Inum sakali deui. Diinum eta sakali deui. Mumpung cai herang, cai herang nanya cai mur, cai murah. Ah. Kumaha sana jang karasana eta cai, eta mama sobari nuju alit keneh pak sia hampura. Kumaha sana karasana jang eta cai, pak, pak. Naon sita jang jempu papa-papa segala rupa. Bangset mama, eta bedog diacungkeun ku mama bangkalan. Jigana siang geus bosen hirup geus ayeuna mah nu terakhir sok buru eta inum deui eta cai sakali deui ieu mah keputusan cai heran ari ieu naon ieu kopi biasana oge lamun ngaji mah sajabina cai herang cai kopi sok aya sus susuna acan aya susuna acan aya sugan we ka kupingan ku panitia tapi hampura pa eta susuna entong susu nini sabab di Garut aya kajadian nini kawin jeung pamuda jengker isukna teh bu dipariksa ku dokter si horeng karacunan nyedot susu kadalwar terjadi entong nyen susu bisi jengker ai turun ti dieu teh jong jengker segala rupa susu nini entong ngantong tong lanjutkeun mah sok sia anu terakhir inum deui eta cai eta mama sobari nuju alit keneh mah teu wantu ngaleueut eta cai malah kalah ka nyodorkeun mastakana kanu jadi guruna mama mangakeun sadaya-daya mama atuh ari pangset mah kumaha kedah pangset mama nyangakeun beuheung teuk-teukeun ti korok-gorokeun nggak eueuh nu kitu mah eueuh teu make nu kitu mangga mama abdi teukeukeun ieu beuheung ti korok-gorokeun mangga sadaya-daya ari pait mah tu mama kumaha pangset kumaha eta mama bangkalan pak hapura langsung ngagabruk bari ngusapan mastakana mama sobari tah sia jam geus ngaji jeung aing mah kitu we amis eujeung pang jeung pangset beral sia balik aing ridho kasia tah eta nu mahal nama ridho nu jadi guru beral ridho aing kasia
tepikeun ilmu agama. Lamun amis tepikeun amis, lamun pangset tepikeun pangset. Tong wawanianan sian nepikeun amis, padahal eta teh pang. Sanajan bedog dina beuheung, sanajan balai di hareupeun sia, tapi lamun pangset tepikeun pangset, tong wani ngarubah jadi amis. Tong wani ngarubah eta teh halal diharamkeun. Tong wani ngarubah tina halal jadi haram, tetep haram mah diharam. Seperti Bang Emok anger haram teu meunang dihalal. Kitu tah. Aya di dieu nu kada Bang Emok aya. Mana jelema na mana? Aya. Biasa mah lamun kana Bang Emok sok make tiungna teh hideung. Tah. Kitu. Iya, iya. Oh. Biasa mah. Jeung anu katingali sok nyengsol di tiungna teh. Tah. Kitu. Aya geuningan di dieu anu kana Bang Emok. Teu karunya eta kasalaki kanyutna teu pikeun kaheran. Beak gajihna keur nyicilan ka Bang Em. Aku berjanji. Bari arah remok. Kana dulu aing mah anu kana ditu tah. Nya. Sok sia tepikeun agama. Amis tepikeun amis, pangset tepikeun pangset. Tong wani ngarubah tina pangset jadi amis. Tong wani ngarubah tina halal jadi haram. Tong wani ngarubah tina haram jadi hal. Tetep salaki teh Bu, salaki yeuh. Kawina teh geuningan meunang opat halal, teteh teu meunang di haram. Teu meunang diharamkeun, teu meunang. Ari ibu-ibu mah kalakah ngaharam teuh darah repehnya. Biasa nama anu teu rido salaki nyanung deui sok meureum di tiungna teh. Kitu. Nya. Leres Bu? Rido teu Bu caroge nyanung deui? Oh, tah teu. Halal atawa napi haram eta? Tuh nya. Geuningan tiung hejo ge sarua miluan. Aduh, Pak. Yo, halo Bapak, halo. Bapak-bapak araya? Pak cicing euy tong mikiran 2, 3, kobong 4 anu hiji oge bingung marah. Ari hayang pamajikan 2, 3, kobong 4. Ih, sia sek resiko pamajikan nu kahiji oge setoran kur. Tah sia kitu. Kadenger teu, Pak? Kadenger? Heueuh teu sanada hayang geulis pamajikan teh. Yo, lain teu geulis pamajikan nu ayeuna oge sabenerna mah geulis. Da kuduna mah sok dibere setoran rada gede. Da bakal ngarias, bakal di bleaching. Saumur-umur ngaji loba nu demo. Di dieu. Heueuh da sok atuh sok unggal minggu ka ditu bawa. Da bakal gareulis bawa ka tempat sablon geura. Kamana? Sata eta salon. Kitu pecakan. Bere duit sing gede, tong gede-gede teuing, sapoe we 5 juta. Satuju Bu, satuju. Nah, bapak-bapak ada repeh ieu teh. Kitu. Atuh da bakal glowing. Harerang ieu teh. Huntuna ge jigana mah lila-lila 5 juta sapoe mah diganti ku emas. Kitu tah. Satuju Bu, satuju. Kitu tah tong mikirnya. Nah, nu ieu oge teu kaur. Teu kaurus. Kumasna ieu teu kaurus tapi bararadang kieu. Tah, barokah di NU mah kitu teu weleh dahar. Teu weleh dahar. Seutik-seutik acara aya muludan aya dahar. Rajaban oge.
syukuran oge komo tahlilan komo ajengan mamun aya pengumuman di masjid innalillahi wa alhamdulillah aya proyek gitu. Ngan ayeuna mah anu acara ngandu akumpulna teh lain bapak-bapak, ibu-ibu. Babadag-badag kantongna teh. Meuh, keur acara mah culang cileung di mana ieu dahareun kaluarna. Pas disogok da teu 5 menit tahan. Beak pindah kana kantong. Aduh. Makana ganti acara tahlilan tong ku ibu-ibu. Taranya sadaharun katingali bararadang jiga kieu. Alhamdulillah. Tah kitu saenakna barokah di NU mah. Kumaha? Sarua bapak-bapak oge? Aya. 11 12 geuningan. Nah atuh bapak-bapak ieu henteu gara rengut. Singoreng teu genut teh siksa ka batin batinna teh kasiksa loba dicarekan ku pamajik. Nah ieu teh jiga nu curhat. Tah sia tepikeun ari pangset mah tepikeun pangset entong ditepikeun am. Tetep haram mah tepikeun haram entong dihalal. Tetep sia haram hukumna nyarekan salaki mah. Gitu tah. Percuma kau ke pengajian. Percuma kau selawatan tapi kasar laki lo banyak rekan. Gitu kan katingali anu sok lo banyak rekan salaki mah rada jeding sabula. Gitu yo pak dengekeun pamajikan teh lain ku nyarekan-nyarekan teuing. Naon sababna? Suami yang tidak pengerti. Karena istri itu bukan cuma uang-uang saja, Pak. Bukan cuma mau dibelikan emas, intan dan berlian, tapi yang diharapkan istri itu adalah perhati. Gitu, Pak. Makana Pak dengekeun yo. Percuma dibere emas tepikeun ka 1 kilo 2 kilo, tapi kalau tidak perhati loba arti sopa anu carere, nu salalingkuh, kurang duitna henteu, kurang harta bandana henteu, tapi karena kurang perhati. Itu Pak. Bapak-bapak saroleh keur kieu mah. Jara rempe. Tapi naha ibu lamun dipasihan masuk atau ku si bapa? Ongkoh hoyong perhatian. Hah? Atubunya dan ngurus murang kali teh cap. Capek bu, murang ngurus murang kali capek. Ripu ngurus murang kali ripu. Eta pas ngababarkeun ngajuru di abu borojol nyeri henteu eta. Serius nyeri? Sing tarik nyeri henteu pas ngababarkeun? Nah nyeri mah jeung borojol di borojol deui. Astagfirullah, geus ngabohong deui ibu-ibu. Nya. Gitu. Alah, ieu lain di mana ieu lain? Alhamdulillah. Tolong jangan lupa like dan subrek. Channelnya Santri 999 dan tonton di Hadas TV Kabupaten Bandung. Jaya. Oh Jaya gitu, tepuk tangan dong. Wow. Anu tepuk tangan didoakan salaki nentong nyanung, amin. Berarti anu tepuk tangan hayang senaga. Nah, anu tepuk tangan. Tah nyerikeun. Anu terakhir.
Lanjutkeun. Judulna teh ibu, ieu teh tong bogora ah ngamulyakeun ngagungkeun kanjengna. Cacak-cacak ngamulyakeun ngagungkeun guru ngaji ku Allah bakal dibari, bakal dibere, bakal diwaris perkara anu mah kacida berkahna dunya tepikeun ka akhirat. Singkat cerita, uih bu, mama sobari teh uih. Uih di Bangkalan, uih ka Kuningan, eta dikersakeun barokah tina khidmat anu jadi guru. Sanajan can pernah diuruk, sanajan alip-alipan, can pernah diajarkeun sanajan salamar kitab, can pernah diajarkeun ikro, can kalakah ngangon dong. Tapi barokah khidmat kanu jadi guru, apa yang terjadi? Di lembur napas uih tepa, setiap muka kita bisa maca, muka Fatul Muin bisa maca, maca iyo kitab ya bisa maca, sakabeh maca muka kita bisa mat. Barokah khidmat kanu jadi guru. Tah geningan kitu, tong boboraah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamulyakeun guru sorangan ku Allah bakal diwaris perkara anu moal kaharti ku akal. Alhamdulillah. Makana sia kade, kade pesen dewekeun ka ilahin kabeh. Kade bisi tamelar ka guru ngaji, bisi guru ngaji, bisi ustad setempat, ulama setempat, yeuh bisi beas na be beak, bisi lieur listrik na encan dibay, tong tamelar kanu guru ngaji kade, yeuh kolot baheula mah nitipkeun barudak ngaji teh bari ngelek hay, bari ngajingjing be. Kitu tah cik di dieu ustad mana wae ustad di dieu cik anu nitipkeun budak ngaji sok aya anu ngelek beas jeung ngajingjing hayam aya henteu. Astagfirullah, pinah mentong daek cicing di wilayah ieu kitu patut mah buru-buru pinah ka Jelekong di RW 10 insyaallah leuwih edan. Kitu tah makana hampura sia. Lamun tamelar kanu jadi guru, komo bisi aya di dia anu tepikeun ka ngewa, ngamusuhan ka ajengan, ngajak gelut ka kiai katawa guru ngaji, hampura-hampura, lalajoan ku kabehanana. Lalajoan, lamun aya jelema anu wani tepikeun ngamusuhan ka ajengan, lalajoan, mun modar jalma nu kitu bakal kajer cengker nu kitu mah. Heueuh, hayang paeh mana jengker atuh. Itu serius bisi aya urang dieu aya nu wawanianan ka ajengan ustad ulama kiai komo guru ngaji ngewa geuleuh komo ngamusuhan wani ngajak gelut ka guru ngaji hampura lalajoan ku kabehanana lamun dikersakeun jalma anu kitu modar tingali ku sarerea bakal leuwih nyawaan. Oh, nyawaan ari paeh mah. Kitu. Oh, kade. Sing belak. Sing nyaah, sing penuli daek khidmat ka ulam. Kitu. Bu, pak punten yeuh. Mama sobari di Kuningan sanajan teu pernah diajarkeun kitab salamar-lamar acan, can pernah diajarkeun alif-alipan acan, apa yang terjadi? Santrina teh loba pisan bu, sehingga mama sobari bisa mencetak ulama anu nyongcolan aya opat di Jawa Barat kabehanana jadi waliullah. Kahiji mama keresek Garut, mama keresek Garut, cung aya urang Garut di dia cung. Wah, urang Garut. Biasa nama urang Garut pagaweanna sok gapleh. Bener sok gara-gapleh di dia sok. Aduh aing urang Garut ngerakut. Keun bae ajengan sia sanajan di dieu aya wargana loba anu gararap. Tong dicarekan, tong digenggeureuh.
komo tepikeun ka goreng hate ulah antep anu gararap leh mah naon sababna ku babaturanana oge sok didoakeun modar sok tingali dengekeun lajuan ku ibu eta balak lima eta modar eta balak genep pencir eta balak opat pae nya makana sok tereh modar makana urang doakeun ah nu sok gararap leh wilayah dieu urang doakeun sing engal-engal mohon ampunan aduh eta ku teh ngadoakeun modar ka tukang gaple mohon ampunan entong goreng hat kitu makana ciri hiji tempat bakal bebas dibangsat ujung maling wilayah eta sok loba nu tukang gaple ku sabab ceuk anu maling anjir hari rukene aya anu gap aya nu gaple osok aya di dia lanjutkan ah aing kagok edan ka mana we ngaji mah kitu kitu lah keun bae bu naon sababna sarua bapak-bapak oge ya daripada cicing di imah wae loba digeleneng jeung dicarekan ku pamajikan mending kene hiburan loba main gap so kitu lamun henteu main gapleh pasti mawa jejer bakal ngusup kitu aya di dieu sok ngusup aya astagfirullahaladzim Oi teu meunang pagawean ngusep teh komo teu meunangan mah. Tapi lamun meunang loba, tah. Bae ceuk pamajikan ge, da bisa dijual laukna. Kitu. Ceuk Pak Haji teh eta nu lapor Pak Haji. Itu sana budak Pak Haji ngilu konkur sana. Daftarna ge 500.000. Allah, mudah-mudahan eta na budak aing jeung ngilu. Konkur sana judi kitu. Nah ada menang sudah Pak Haji alhamdulillah oh nya ah anger ah teu meunang eta teh ah teu meunang naon sababna sing era ta ari ka posrona mineng unggal peuting ruang riung ari ka masjid harares kitu sia ta makana nu harares ka masjid tah sia lamun dikersakeun maot tong di masjid di salatanana gantungkeun di pos RT gitu atau sudah ada bingung RT lo ngesok ngiluan gapleh painan mana RT ada mana nah ayah RT na ayah aduh Gusti nu agung tah lamun gitu hari ini dia pasaran disimpen sok di mana di mas paingan masjid sepi atau udah ayah pasaran maka nanti ayeuna pinahkeun eta pasaran ka imah RT satuju cap siata gotong ati ayeuna gotong sok geura pinahkeun ka tengah imahna imah RT eta pasaran da bakal getol ka masjid ngawirin we teu balik-balik ka imahna RT getol-getol teh insa wirin di masjid sieun balik teh aya pasar tah kitu naon diajengan bolak-balik yeuh didoakeun ajengan sing panjang umur sarua tepikeun ka akhir zaman kabeh geus mararaot nya saduaan we jeung RT kitu mana ti hadas TV jeung eueuh ieu kamerana mana oh di lebat naon jeung kamera anu di jero di dieu kamera mah aduh ah leusan ada tadi di kamera ah leusah tos lanjutkan tukang gapre lanjutkan komo tukang ngusep mah lanjutkan naon sababna ayah salaki di imah teh pamajikan kalaka loba nyarek loba nyarekan mah tok tingali biasa nama tereh setruk gitu ta ya tereh setruk sok mana
Pak, yo. Makana lamun pas uih ka bumi bojong ngawak wau nyarekan lak-lak dasar wayahna sing sadar ulah dilawan ngeleh. Ngeleh apa? Kedenger ieu apa bapak kedenger? Karena yang dimau perempuan itu, Pak, cuma satu, didengarkan apa yang diocehkannya. Dangke oge eureun sorang. Nah, kurang rame keprok teh teh. Itu eta teh pelampiasan. Yo, sok sia itung ku bapak-bapak. Hayang ngurus budak jalma anu beunghar mah, tapi keun ngagawekeun babysitter. Sabaraha gaji babysitter? Yo, sabulan. 2 juta satengah. 2 juta setengah teh ibu teh kudu namah 2 juta setengah sebulan. Osok diberes 2 juta setengah henteu. Imah hayang rapih sok aya pembantu, tukang ngepel, tukang nyeuseuh dan lain-lain. Sabaraha gajina? 2 juta setengah totalna sabaraha? 5 juta kudu namah pamajikan teh paunggal bulan teh. Kenging ibu 5 juta henteu? Paingan amek-amek. Tah itu makana wajar lamun salaki teh loba dicare. Tah kumaha salaki tindakanana? Ah buru-buru we, Pak. Komo tukang museup mah. Pake elmu museup. Elmu museup cik anu museup eta lamun anu diteuteup jeung ditinggalina naon, Pak? Hukum. Hukum. Pas salaki dicarekan pamajikan keur ngawak wau langsung nangtung elmu kukum sidakter celana buka baju buka tong eureun-eureun kieu ah komo pas pamajikan ningali lato-lato keureut tah ceuli kate lamun anger nyarekan paling oge ngagorowok eta lato-lato paling geus digiling ka kamar leres bu leres iya yeah. Naon jeung henteu teu beuki lato-lato mah nah. Curiga teu normal sih mah curiga curiga ya ngeus tong dianggap seri serius naon sababna pak da hiburana awewe mah kahiji eta nu kadua nama da anu dina pikiranna teh duit tah sing tarik atuh da jaman ayeuna mah sagala rupa pake duit pake duit pak dengekeun da sebenarnya mah teu bogoh-bogoh teuing ka salaki teh pak paduli teh teuing rek gapleh rek nuseup kebalik-balik oge nu penting mah mekelan duit jik arek ini keluar kota jik arek sawara milere nu penting mah mekelan duit paduli teh teuing salaki geus kolot reyon nu penting mah loba duit tuh kadenge teu pak da sebenarnya mah teu bogoh-bogoh teuing ka salaki teh dan nu dipikiranna mah tuh da jujur nah pamajikan kitu rek dikukut wae pak bogoh ka urang teh pak dan tinggalin teh du da ngeus duit mah eueuh beak salaki kumaha cik atuh wanieun teu wanieun heueuh atuh pak da masuk akal ye da sagala rupa teh ayeuna teh priyongi kudu sok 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 meser tiung make meser acuk kudu make ka pasar tongeng kudu mawa gitu ta tong bobora meuli tiung meuli baju bahkan ka pasar tongeng sagala rupa make duit tong bobora kitu bahkan ayeuna mah maot oge butuh duit saya tadi nyebut duit cak sia berarti kan ngagorowok duit pas maut entong disidak tepeun
entong di boehan wewelan tu duit 2000. Ah, sia. Oh. Serius ieu mung didoakeun mu? Hayang didoakeun? Hayang. Nah, tadi loba nyebutkeun sanama otak ge butuh duit. Komo ieu komo ieu. Ka teteh anu ngangot tiung hideun kadinya anu ka Bang Emok. Jangan lupa nanti like dan subrek teh ya. Bisi engke teteh teu bisa disidakepkeun. Kieu deui. Sidakepkeun. Kieu deui. Sidakepkeun anger kieu. Buru-buru tah lamun aya nu kitu teuneunan duit 100.000. Da langsung kieu. Ah, nu kitu mah teh duitan. Sok geura karariyeu sadayana ayeuna. Teuneunan 100.000. Da langsung dikitukeun. Dari kieu wae mah dicokot batur. Leres pun leres. Geuningan kitu tah pa? Siap kudunya ah ka bojo teh. Geuningan capek rip. Ripuh pa makana kudunya ah. Tos. Geuningan kitu alhamdulillah. Tah ieu mama kuningan, mama sobari disebut mama ciwedus. Ngalungsurkeun opat santri sadayana jadi wali anu kahiji mama keresektasi anu kadua mama banjar anu katilu na mama kudang tasi anu kaopat na mama cimangu tasi mama cimangu tasi teh mama tobri gaduh santri ti Cianjur anu wasana Abdul Haq anu gentur ka jadi wali. Iya, puntan. Supaya terjauh teuing. Tong boboraah ngamulyakeun Kanjeng Rasul, tong boboraah ngagungkeun Kanjeng Rasul. Cacak-cacak ngagungkeun ngamulyakeun khidmat ka guru, yeuh ku Allah diwaris perkara anu teu kaharti ku akal. Berkah we hirupna teh dunya tepikeun ka akhir. Hoyong berkah hirup hoyong. Hoyong berkah murang kari hoyong. Tah gitu hoyong murang kali pinter ngayos hoyong pasantren pun pak hampura awah cara jalan lain deui supaya budak ieu soleh jeung solehah awah cara lain disakolakeun lain tapi di pasantren punten eueuh pelajaran di sakolah mah cara ngurus mayit. Eueuh di sakolah mah pelajaran bagaimana cara mungkus mayit. Hah? Aya. Nah, atuh ari aya mah anger ari kolotna ngantunkeun ai di manian tetep ku ajengan lain ku budakna. Hah? Alit keneh. Nenen. Can aya. Kitu tah. Aduh. Aya susu. Amu sieun susu nini. Alhamdulillah. Rios abi nenen rios. Tapi ieu nguyupna bari ningali ka sahanya. Mungah terjadi sieun jengker naon teh di gantung artos kade si bapak seueur jengker tos ya kasadayana geuningan kitu tah guru-guru urang sadayana geuningan ye hayang budak soleh jeung soleha berbakti ka orang tua teu aya jalan lain hoyong sampurnana akhlakna ku sabab tanggung jawab kolot teh aya tilu pak yo kan ku angkusakum wa ahlikum naro kan dipiwarang kitu kurang mah dina kitab Minhajus Sawi mah ku angkusakum wa ahlikum naro teh Sur Ibnu Abbas aya tilu kewajiban kolot teh yu'allimuhum yufaqihuhum wa yu'adzibuhum ta pelajaran kewajiban kolot teh ngadidik budak teh tilu yu'allimuhum kudu alim sagala ngarti sagala nyaho dina bab kaelmuan nanaon wae
teu cukup alim hungkul tapi yupaki hukum kudu faqih sabab ibadah teu cukup ibadah hungkul tapi kudu aya ilmu wayahna tah bab ilmu agama bab fikih di pasantren nu katiluna yu'adibuhum wayahna kudu diajal akhlakul karimah akhlak anu mulia kitu tah eta kewajiban kolote berat kudu nyontoan jeung ngajarkeun tilu perkara eta makana initkeun ka pasantren makana hiji keluarga ciri-cirina rek disalametkeun ku Allah di keluarga eta aya budak anu init mah santren ciri-ciri kampung eta ciri-ciri wilayah eta anu rek disalametkeun ku Allah di wilayah eta aya anu angkat mah santren komo lamun dipisah di wilayah eta aya pasantren alhamdulillah tah kitu kadek tong salah nitipkeun budak ngaji tong salah nitipkeun budak mah santren sabab lamun salah nitipkeun budak ngaji mah santren jeung sakola lamun salah kalakah jadi musuh jeung inung bapakna bapak jeung inungna osok muludan rajaban solawatan bahkan jarah kubur bahkan tahlilan ku sabab salah nitipkeun budak cing horeng anu ngajarkeuna teh tara muludan tara rajaban tara tahlilan tara jarah kubur atuh pasti ngobrol kabudak anu nuturkeunana seuna ulah tahlilan sedengkeun tahlilan teh ieu ibu abi menakan dina kitab Hawilil Fatawa juz kadua yo wajib siap percayana murtad hukum lamun teu percaya naon sababna ceuk Kanjeng Rasul alaikum bisunati wa sunati khulafaur rasyidin wajib keur daria kabeh nuturkeun sunah kami jeung sunana khulafaur Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Tah dina kitab Hawilil Fatawa juz kadua cek Sayyidina Umar. As-shadaqatu ba'da dakni sawabu hayab ko ila salasati ayamin. Lamun mah sedekah, lamun mah ngadoakeun saatosna mayit dikurebkeun, tah barokahna sedekah dina poe eta bakal bertahan sampai hari katil. Wa sadaqatu fi salasati ayamin yabqa sawabuha ila sab'i ayamin sabati ayamin tah lamun sadaqah dina poe katilu berkahna bakal bertahan sampai hari katujuh ieu ceuk Sayidina Umar ieu wajib percayana murtad hukumna lamun teu percaya sur Sayidina Umar lanjutkeun wa sadaqatu fi sab'ati ayamin yabqa sawabuha ila khamsi wa isrin lamun mah sedekah di poe katujuh atawa tahlil di poe katujuh barokahna bakal tepi kana hari 25 terus di hari ka-25 urang sedekah jeung ngadoakeun engke berkahna bakal tepi ka hari 40 makana osok aya matang pun terus matang puluh wa sedaqatu fi arba'ina yauman lamun mah sedekah dina hari ka-40 yamqa sawabuha ila mi'atin lamun sedekah di hari ka-40 bakal tepi berkahna kana hari 100 fi mi'atin yabqa ila sana sedekah poe ka 100 bakal tepi kana sataun tah sataun teh sok disebut hawal ieu teh lain ti Hindu ti Buddha Bu ieu teh perintah Kanjeng Roh ngan melalui Sayidina Umar cek Sayidina Umar kitu dina kitab Hawilil Fatawa tah lamun sedekah dina pas haol sataun yabqa sawabuha ila alfi yaumin tepikeun ka 1000 poe di Jawa Tengah Jawa Timur mah ayanya di Sunda mah jarang paling ge 1 2 3 4 5 6 7 langsung ka 40 tah ieu mah formasina ti tabiin Imam Tawus saur Imam Tawus ya ngajina serius lah Bu saur Imam Tawus kieu ya annal mauta yuftanuna sesungguhnya orang yang meninggal pada dipitnah riweuh Bu fi kuburihim dinya jero kuburna teh sab'in sab'ati yaum 7 poe lil mukminin ta 7 poe mah keur anu ariman wa arba'in 40 poe lil munafik keur jalma anu munafik urang mah pantes Bu jalma munafik kabehanna ge sabab osok ngabo
Lu bohong, tah geringan pang tarik na ayah. Jangan lupa like dan subrek. Gitu tah. Tah, barukah na Sur Imam Tawus. Lamun mah aya anu ngadoakeun saatosna dikurebkeun. Malaikat teh bute jadi mayit anu dikuburkeun teh teu jadi nanyana teh marobuka man nabiyuka teu jadi barokah aya anu ngadoa engke datang poe kadua teu jadi aya anu ngadoakeun katilu kaopat kalima kagenep katujuh tetep aya anu ngadoa tah ngadoakeun teh disebut di urang mah naon tahlil cik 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 penting teh tahlilan bu. Kudu nama ditanya ku malaikat Sur Imam Tawus tapi barokah aya nu ngadoakeun komo jeung sedekahna teu jadi ditanya ku malaikat nikmat keneh jiga sare di alam kuburna poe katujuh tahlilan keneh tabarokahna sampai hari 40 malaikat datang poe ka 40 sarua teu jadi nanya ku sabab aya anu tahlil datang deui ka poe 100 geus 100 deui teu jadi nanya datang deui engke sataun aya haol terus bu unggal taun urang mah ngadoa tah atuh nikmat mayit di alam kubur teh teu disiksa kahartos eta teh barokah naon barokah naon barokah tah barokah tahlil tapi si alamun salah nitipkan budak ngaji tepikin ke budak buka keyakinan kernawan nabi tenyontohan akhirnya mung migawe tahlil dak jalma anu nyarek karena tahlilan kusabab nabi temere contoh kudu nama konsisten pak kusabab nabi temere contoh lamun maca Quran make mushaf cik ari urang ayah nu bisa maca Quran temake Quran hari nabi nyontohan teu maca Quran make Quran Quran mah gecan aya Quran mah ayana teh kakara dicetak eta ge terbatas encan aya puluhan ratusan komo ayana teh jaman Sayyidina Utsman berarti nabi can pernah maca Quran mah make mushaf berarti nabi teu nyontohan berarti anu maca Quran termasuk anu ngabid'ahkeun kana neraka kan teu masuk akal. Iya teh kudu ditepikeun. Kudu ditepikeun. Tepikeun amis eta teh amis, tepikeun pangset meskipun pahit. Wayahna tepikeun ieu teh ilmu. Kahartos Bu? Kahartos henteu? Tuh alhamdulillah, pangersa Ustaz, sesepuh geuningan orang di Macalerdas parantos ngalalartos keur naon diteruskeun oge. Da panjang-panjang teuing percuma da atos ngar tos ngartos alhamdulillah aduh calerdas urang dieu mah ieu ngarti henteu henteu eh omong ngaji jeung nu teu ngarti-ngarti mah lah kacape-cape diteruskeun abi teu ngarti-ngarti atos ah atos arwih we arwih eh naha urang dieu mah dipiwarang uih teh naragen keneh encan waktosna wah luar biasa urang dieu mah ahli pangaosan alhamdulillah wios dugikeun ka jam 12 wios serius ka jam 12 jam 1 alhamdulillah cak si Abas lamun can jam 1 geus barali da tadi ngesiap bapak-bapak mah da teu ngajawab jeung we wios arwih pak tah geuningan kitu bu tong boborah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul cacak-cacak ngamulyakeun ahli warisna guru nga guru ngaos ngamulyakeun guru nga guru ngaji ku Allah bakal dimulyakeun hirupna dunya bahkan tepikeun ka akhir kadeah entong tar lebih ti ulama iya terakhir ti abdi saya ti zamanun ala umati yafiruna minal ulama iwal fuqoha di akhir zaman makan umat kami bakal ngajar rauhan ti ajengan ti ulama ti ustad jeng kiai tehara rayang tebara rutuh ke ajengan teh da zaman baheula mah saeutik datang ka ajeng iya sena ajengan murang kali teh iya bade babar ka alam dunya bade syukuran datang ka saha orang lain senang murang kali tak ngesetuju poe kudu dibere ngalan meh barokah senang
aya ti ajengan mah minta ngaran datang ka saha. Senang geus adian deui ieu budak cenah arek kawin. Yeuh, cik ka saha datangna? Ka ajengan deui wae, peuting koceak dengek anu kasurupan datang ka saha? Datang deui eceak dengek pamajikanana arek ngajuru sok datang ka saha? Pinter urang dieu mah. Awas ya lamun menta cai datang ka ajengan. Bener, kabidan. Jol datang ka si ustad. Ustad. Ari baju abdi cenah bade babar. Naon kitu? Upang tulunganeun da bingung si ustad. Komo geus kolot mah 50 tahun. Geus kieu. Alah, kumaha ieu carana lila teu kaluar-kaluar? Eta mah langsung alah, boa ieu sirahna cenah teu kaluar-kaluar. Dibantuan dibedol koceak teh eta nu arek ngajuru. Aduh, si ustad nanaon-nanaon kaing dibedol. Sugan teh sirah budak sing horeng. Alah, saya eta nu nyebut bae. Gusti wawaniana abi mah teu wani nyebut. Makana yeuh lamun arek ngajuru buru-buru dikurun. Bisi disangka sirah ke dibedol. Tanu seuri berarti rumah sah. Teteh kurun heulanya mun babarnya. Kurun heula. Teteh oge. Tos. Nah eta seuri telat. Jeung dina poe. Ah, cing ah. Ka mana we ngaji mah tos. Kitu geuningan tah. Saya ti jamanun alau mati ya firruna minal ulama iwal fuqaha. Tah siah lamun sagala rupa geus teu butuh kaajengan. Mung deket jeng kiai komo jeng guru ngaji wayahna ku Allah bakal dicabut barokah rezekina sanajan beunghar hirupna bakal riweuh jeung riweuh barokahna moal kapanggih. Sok da bingung jalma nu beunghar tapi teu berkah hirupna belenyeng ka Santolo belenyeng ka Pangandaran ngadon dahar calebok dahar di ditu belecet balik deui ka imah ngadon dipodolkeun di imah. Dalieur kacape-cape eta dahar di Pangandaran ari modal di im. So anu beunghar teu barokah mah meuli da nyaah ka budakna meuli motor kalakah dipake trek-trekan. Aya di dieu nu sok trek-trekan ka kebutan pamuda aya teu aya? Aya wae. Tah jiga nama kudu dilaporkeun ye urang dieu ka polisi. Sabab urang jelekong aya nu ngebut, Bu. Yah pak punten. Halo. Aya nu ngebut. Ka polisi keur patroli. Diudag ku polisi. Lompatna teh ka masjid. Diudag ku polisi ka masjid. Prik. Ka dieu sia. Naon maneh jeung kekebutan? Eta ceuk budak. Aduh hampura. Naon jeung hampura-hampura? Hayang modal. Ceuk eta daripada abi ka borosotan dina jo. Berarti bisa aya polisi di dieu aya. Kade bisi aya nu kekebutan berarti nu kitu teh hayang mod. Kok oh, daripada modal dinajok. Nya ngebut atuh. Tah. Urang dieu mak bere nyaho si bapa. Pa, lamun aya polisi nilang bapa buru-buru bebeja hayang mod. Tah kitu nah. Temen we ngaji malah ka modal-modal dibahas. Gitu. Tah jiga nama aya nu ngincit uih hayang modal kitu. Hayang modal, Pa. Nyamang apa wilujeng selamat modal. Tah gitu ya si anu kaduana bakal dibere pamimpin anu teu adil. Ya lamun jauh ti ajengan jauh ti kiai bakal dibere anu kaduana ku Allah wilayah eta pamimpin anu teu adil. Nah anu dulur-dulur nama nu wararauh dibaragi PKH dan nu teu wauh mah teu dibaragi gitu. Laras aya nu kitu aya. Hoyong di dia dibagi PKH hoyong. Alhamdulillah tah PKH teh keur nu sangsara. Berarti nu hayang PKH ngadoa sangsara. Kitu. Hoyong dibagi PKH hoyong. Nah ari tadi hayang. Tuh. Nya geus plimpan wae deui ibu-ibu di dieu. Gelo seunang. Anu katiluna lamun jauh ti ajengan ti ulama kiai nah yakhruju minad dunya bi ghairi iman dicabut nyawana paeh ngaranan
tapi temawa iman ejeng is rugi pak, rugi bu. Imah gede 7 tingkat mobil badag, imah badag pamajikan oge bad itu percuma ari mawa temawa nikmat iman ejeng is percuma pak, pamajikan belis pegawaian ngapoe dangdan wae. Tapi lamun urang mau temawa nikmat iman ajeng Islam marugi kaci kade ta bisi jauh ti ajengan bisi jauh ti kiai kade ciri-ciri na eta jalma maot na mual mawa iman ajeng is ya rujuk minad dunya kaluar ti alam dunya maot ngarana bi ghairi iman kalawan temawa iman naudzubil kade mulai cara ketan ulam gitu tuh. Siap bu siap ya ngadoa sadayana pamugi wilayah ieu ditebihkeun tina musibah jeung petaka amin ayeuna teh akhir zaman sok loba gempa kasabrang ka Palembang balikeun mawa kuruk di dieu masing diselamatkeun tina musibah amin ya nya burangkali urang sing solehah sareng soleh amin atuh si bapak yo sing berhasil sing berkah hirupna sing berkah dina nyari rezeki amin atau ibu-ibu sing beki gelis, sing beki menor, sing beki sab, sing sabar, alhamdulillah. Taina urang tolak balai, nya urang jerarauhkeun musibah di dieu, sing jerarauh, nya jalmi-jalmi anu tolak balama kudu kieu pananganna pa. Sok karariah, pa doa tolak bala sing jauh di dieu barudak tina pergaulan bebas, amin. Sing dijerarauhkeun tina narkotika narkoba, amin. Barudak ini sing paling terngarti dina agama amin sing dijauhkeun tina pergaulan bebas amin tong salah gaul amin bapak-bapak sing dijararaukeun ka sabrang Palembang tong hareang nyararanung amin kurang hati ngali sing jangkung atuh bu sing jangkung dadah Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq hadanallah wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten kasuhun teu lami-lami, kalarasan abdi diantos di mana teteh? Di Andir ayeuna. Bade lajeng ka Andir. Hapunten, pamugi urang tiasa tepang deui kumaha seueur bahasun teh. Nya. Hadas TV semoga jaya dan maju selamanya. Amin. Assalamualaikum.